wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. لمؤلف هذا الكتاب الإمام النووي رحمه الله تعالى ومحمد بن علي الصديق الشافعي والأشعري الحكيم ثم نور الشيخ وشيخنا وقرنهم وصولهم ومشايخهم وتلامذتهم وصحبهم نفعنا بهم من يتبشر بالرحمة والمغفرة بالخير والفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومهم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن جندب بن عبد الله بن سفيان رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم man sama'a sama'allahu bihi wa man yura'i yura'illahu bihi. Muttafaqun alaih. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhullahi azza wa jalla la yata'allamuhu illa liyusiba bihi 'aradan minad dunya lam yajid arfal jannati yaumal qiyamah. Yani ri'aha tawaruh tariq al-sahih. Alhamdulillah, muji syukur Allah subhanahu wa ta'ala. Sarangan salam salawat salam mugia diberikan kepada Rasulullah SAW. Berbarakah dalam kemaskan hadis-hadis Nabi Rasul dina tahunan 1442 Hijrah di barang hijrah Rasul. Hari dina angkat ke Madinah teh 3 bulan. Palampahan deket-deket sehingga masyarakat muslim ngapresiasi kena beda-beda. Anu tapak wae cinekem tahun baru teh tekeme teu nyarek eta berenang Kangjeng Rasul keur nyumput di Gua Sur. Namun jamaah haji rata-rata dugi ka Gua Sur. Umrah mah pati nepi. Aya wae nu abring-abringan bari mawa obor, aya teh kasakalanna nya aya pan Kangjeng Rasul teh beunang mapa. Bari mawa lampu, macan aya lampu. Emergency juga ieu. Juga kakaraya apa coba. Sekabayangnya perjuangan Kangjeng Rasul. Demi intisyarat syariah nepikeun kami dahkeun diri Kangjeng Rasul di tanah air Allah. Gunung Tandus daya pepelakan komolakan sampureun oge teu aya nyeulik syariat. Aturna Kangjeng Rasul di depan ka Allah Gusti ibarat abdi cara Isra Mi'raj ning teu. Atuh kitu mah berenang sawajeun mogok ka masyarakat, ka umat. Jadi Kangjeng Rasul syariatna alumni ogo-ogo teuing urusan itu mah
mangkat terus saya perintah Allah. Ya, luar biasa. Terusir kami Rasul di tanah air nyanak perintah Allah. Nah, sebagian hadis-hadis tersimpuling pada diamaskan tina tiap-tiap pemincungan. Mudah-mudahan pamankan nanti hijratuhu ilallah wa hijratuhu ilallahi wa rasul. Simpuling dengan air nama milik karena teknik nyumputnya dibuat dulu tiara kan terlalu di tiara pemandangannya Rasulnya mengduaan di sini Nabi Bakar baik pacok norai gitu. Hubungan anak aja cak-cak dari saya ada pecah gitu. Surokok di Naufal itu kan penasaran jika dijerok aku kayak dapati kita termenung terus alamat lancah kamu kayak jelema dijerok mah mungkin cenah ya cap pecah emang kan nyoroso emang di Arab kayak bahasa pecah itu begitu ada simbol bahasa di bahasa verbal apa gitu. Jika orang ngajakan seseorang ke pemajikan, aku bahasa langsung cukup ngadehem, tilu kali bari urang ngarengkol, nyampur dari pemajikan, begitu cak dari batuk gitu, marupana nikah ya dia baca lemah. Padahal waras kami Rasul aja betul. Sepanjang perjalanan Kanjeng Rasul disuplai tuangan itu. Putrana Abu Bakar bari api-api ngangon jam naon teh jam ngalirukeun tapak dampal Kanjeng Rasul jeung salat dasaran sina Abu Bakar ieu lamun urang arek hijrah teh ye aprak-aprakan kudu kuku suplaina bekal da Kanjeng Rasul oge disuplai tuangan dengan perbatasan mah kusiku saputra Siti Fatmah ketelapan itu salah satu putri nasibna Abu Bakar kamu nyintunan selama di gua tuh selama perjalanan terus ditutur kemudian atrap-atrapan ulah nekat-nekat asal nanya salam pose urang mah nanti kecil hidup kumaha Allah hidup kudu kumaha Allah tapi kan orang boga ukuran ya sekalipun ukuran orang terjadi ketentuan tapi mesti dapat karena Allah mesti takdir Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu ya. Itu aneh. Nah, cenah memang mangke teu pilu cara batur rame kalapang kuwi mah geus cuma mabuk lang dia ini dewan Allah mayakan. Eta macam can mereka geus dibageula. Tiara bagian dulu hari ini sulisan bagian mikir muka opat hadis ancak kemarin juga perkawis mujahid munfik sareng mu'allim derajatnya masing-masing beda niatnya beda robah. Jadi ruksak tadi itu. Yang misalkan disebut pemberani, yang misalkan disebut dermawan, atau yang misalkan menang gelar alim, al-allamah, sahibus sumuil fadilah, absen tapi. Urang mental mau ulah ukuran batur ayeuna ngawon ka urang maka teu janten masalah. Ngan hati-hati lamun di alam ku batur. Sebab jelema zaman kiwari masih kena resep gunungun, resep di alam, benduk di kumaha dikritisi atarapi benduk namun di nanti dicarek di bidai di batu. Kenapa sarua tuh? Rek di alam rek di bidai di batu ku sarua. Sikap jeung merasa urang berapa tuh bisa? Nah, namun memang disebut dulu pengerta aturan ini itu batu berarti padu bipis di ukoge tadi urang jegal di ukoge sorangan mung katindak batur bipis oge batur daang jeung hulu jabu kuing jeung hayam bakakak wah
Hakan itu sorangan lain alim gitu mah. Kalau solo ya bagaimana hakan gitu. Iya. Gitu dah. Hadis nu kaopat ternyawaskeun tadi sumberna ti Sayyidina Jundub putrana Abdullah putrana Sufyan radhiyallahu anhu. Anjeunna ngadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngandika, "Man samma'a sing saha jalma aya tasdidil mim aya min amali sirran sing saha jalma anu naon gitunya hayang kadamu ku amal anu sir." Jadi segala disesah ini. Wah, sebenarnya mah disirkeun, disarahasiakeun ta amal mampu dan bisa. Nah sok aya hayang hateleutik teh sama teh hayang kadamu ku batur. Sum'ah hayang sohor. Sum'ah. Jadi nu susah itu adalah bagaimana niatan kita. Dan ayo urang meuntun di luar. Ngan jadi patokan. Akar tergantung kumaha daun biasana umum galibna. Jadi lamun hayang ningali akarna halus, tingali daun jeung buahna. Lamun hayang ningali niatna halus, tingali we ladang tapak akhlakna gitu. Iya. Lamun niatna urang dina hijrah ilallah wa rasulih wa hijratu ilallah wa rasulih. Lamun urang sama'a nyohorkeun pagawean anu rahasia nu bisa dirahasiakeun lebih terpelihara batin jeung rasa urang kumpul disanakeun ka Allah aya rasa hayang kadamu batur tina sami'a mun ngadamu sama Allahu bihi maka Allah sohorkeun Allah bakal nyohorkeun eta jalma bihi ku eta amal-amalan pan amal jelema teh relatif yang simkuring sedekah 50.000 leutik coba tanya ke bantu 50.000 eta sabaraha gaji ceuing atuh tetep bahayanya Pak nanti Pak dipayung insyaallah wa may yura'illahu bihi jeung sing saha jalma anu pamer lihatnya pamer ku amal soleh yura'illahu bihi doh itu pernah menteku anaman tai nah yete nah zaman kiwari tadi jalan kengeng api Pak yo kopik kengeng api yo drainase kengeng api duit negara itu masa aku kan ya kalau duit kurang paling beletuknya duit batur ya, di gawean kurang di aku menang kurang ya lempeng we lah ngedenya lempeng we mari gitu mah ieu mah duit batur pagawean batur di aku kurang anu dicilaka eta barudak nah cek akbar teh ieu teh jalan di kampung Tapakan Alam teh tan meunang anak duitan usaha pan tina anggaran negara anu buka pagawean saha pan tina bupati aya akbar mana tuh teh acara urang aku gitu oh aku nana gitu anu keur ngajabat mah nyaleureun we minimal pamun mikiran maneangankeun segala rupa ieu sumberna ti anu nah daleureun lah kitu bari teu menta sesakna memang dicairkeun anak kitu beunang di pagawean di aku ari dengan pos sesana we kadang nya sarencang geus diperintah manten kitu lain di urang susah apa namanya wa may yura'illahu bihi sing saja anu pamer dipamerkeun ku Allah
Soal yang kumaha tau. Minta soal disohorkeun, minta pamer dipamer. Supaya katingali ku jelema tuluy mutian bayak baluna alai bisana aw fin nida wa ceklak baham sabiri hiji yang eta namanya tah yang kitu dipintonkeun amal urang teh wana mah teu karna Allah mah cilaka ya jika we capek moal kapake ku Allah boro-boro hayang kuliah boro-boro ke bakal di kuliah moal aya manfaat-manfaatna acan hanas mabana ge kaluar lamun sedekah teh mah ngurangan banda urang jadi ganjaran jeung cengcelengan teu atuh lamun di akhirat sedekah lihat sedekah sum'ah ini ada sedikit seetik hari sum'ah mah hayang kadang batu bari teu bintonkeun oge dirahasiakeun jenis amal nama ngan ayo kasopor aya deui naon emang dipintonkeun amal baik karena hayang katingali jelema atawa sieun katingali jelema yang sieun ku Allah sieun katingali jelema duh kurang marek kuliah era ku jelema ria eta teh daerahna lain ku Allah arek migawe amal soleh bade midamel pasunatan isinna sanes ku Allah tapi isinna ku makhluk ria keneh eta teh itu muttafaqun alaih. Warwahu Muslim aidan sareng riwayatkeun dia Muslimah min riwayat Ibnu Abbas dina riwayat Ibnu Abbas sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhu samma'a bi tasdidil mim wa ma'nahu azhara amalahu bin nasi riyaan ngazahirkeun amal pagaweanana amal solehna amal kebaikanana lin nasi ka jalma-jalma riyaan karena yang katanya mau Allah alam sama Allah bihi mata Allah bakal nyohorkeun dengan seorang kira kieu aya fadahu yaumal qiyamah ku Allah bakal dibibiran dipermalukeun ku Allah di yaumul qiyamah ataupun berentang orang yang di akhirat di dunia kita kaukur banyak upami jelema amal soleh. Contoh kecil satu saja. Misalkan dalam bentuk materi bersedekah 100.000, orang fakir anu penghasilannya 100.000 dipasikeun sadayana, maka itu jumlahnya 100%. Tapi lamun jang simkuring 100.000 macam 100%. Jika teu nepi 1% aja, maka derajat kemuliaan itu lebih besar yang 100.000 ngan sakitu-kituna atau 10.000 ngan sakitu-kituna. Tong disamikeun nominalna bedakeun. 10.000 kauntungan dagang cilok. Sesana pajang modal deui meureun ditarimu jeung sagala rupa. Anu 10.000 eta kauntungan versus disedekahkeun. Itu 100% amal salehnya. Kekuatan imannya 100%. Lamun simkuring berpenghasilan 2 juta, misalkan sedekah 100.000, sabaraha persen? Jauh. Jadi ukuran sedekah bukan diukur dari nominal, tapi akan diukur oleh Allah tina niatna an Allah. Di mana-mana orang geus barang pasti ka batur, cek urang mah alit, cek narima tetap kudu dipandang agung. Ada masihan 1.000 urang duit 1.000 leutik Pak duit 1.000 kana kerupuk hiji sampo sabelah zaman kiwari leutik Pak tapi begitu disedekahkeun maka di pandangan Allah akan menjadi bisa 7.000 bisa 70.000 bisa 700.000 bahkan wallahu yudha'ifu liman yasha.
Tah, guru urang enak ngumpul-ngumpul duit yang yakin. Silakan. 10.000 teh leutik cek urang mah. Begitu dilepaskan tina kantong urang 10.000 eta, maka mari kita tinggal berhitung, ari wani maju Allah berhitung. Asal niatnya kita ikhlas murni. Saluran yang paling mudah untuk mengendalikan diri adalah ngejeblar didinya nomor rekening BRI bla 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 Ustaz Hasan Bin. Tinggal asup ke ATM cepret. Mung ka ATM dan teu boga ATM tinggal nyimpan ka simpati. Me HP deui ieu pangkatan ka nomor ieu teh. Apa menyalankeun atuh ka haji udah pengurus lompat ka belakang seeutik. Tina HP ge bisa. Insyaallah moal nyarahun teh jelema. Kan kadewe niatna di tadi teh kusabab ngagilak teu dibikeun langsung sasalaman jeung Ustaz Hasan teh sieun ketemu jelema eta jane gitu teh. Ieu karena Allah murni bersih karena Allah. Nah, ya Allah, mudah-mudahan kami pelihara rasa. Asup ka ATM cek beres. 20.000. Jelema moal nyamun, kucing moal nyamun, hayam komo. Iwati urang jeung Allah mulia. Itu yang dibutuhkan saat ini. Ya. Sama Allah zaman hayang soor tu amal soleh yakin wadahu yaumal qiyamah Allah bakal permalukeun ke yaumul Bismillah itu 14 41 sami musa kali ka urang nyeun amal soleh bunga poe ka urang dihitung Pak untuk muhasabah diri ya muhasabah wa ma'na man ra'a ra'allahu bihi ay man adhara lin-nasil amal sholihah saha jalma anu ngazahirkeun barang siapa yang menzahirkan amal solehnya di hadapan manusia liya'zuma indahum supaya disebut gitu. Supaya disebut mulia, supaya disebut akan numpang ya udah behayang gitu kene mah walaisa huwa kadzalik ra'allahu bi ayat ini berkomentar adharat sariratahu ala ruusil khalaiq siap-siap teguh Allah bakal dibolekerkeun amal pagawean goreng patut urang bisa harupan sakabeh makhluk. Ria kurang ku amal soleh maka bersiap-siaplah untuk didohirkan ku Allah keawanan-keawanan kurang di yaumul qiyamah diharapkan sakabeh makhluk. Khalaik disebut begitu. Limiti makhluk kabeh makul lumasim Allah. Perkara salian di Allah. Perkara salian di Allah. Diumumkan ku Allah ke yaumul qiyamah. Ya dari jauh kenehnya yang bersih hati Pak. Kudu loba keneh maca istighfar. Maka mari kita biasakan belajar Pak 50-50 sedekah dohir 50% sedekah sir atau napi rahasia kurang nisbat ka jalma keur ayat mah ulah sir kabeh tong sok ngaluluhuran Sayyidina Abu Bakar jeung Sayyidina Umar tong ngaluluhuran ku urang mah tetep aranjeunna oge zahirnya jelas sirnya juga banyak yang tidak kelihatan terang-terang ayat dihapekeun gawat itu ya dari bila hadis keduanya hadis terakhir tapi insyaallah ta ya babu may atawam an-nawliyaun wa laysa huwa riyun aya perkara jigarnya padahal lain dia aya di cuma payung hadis terakhir na ieu bab wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala
sareng sumberna ti Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu anjeunna ngadaw qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidaw kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ta'allama ilman sing sahaja nu neangan eta jalma kana hiji ilmu mimma yubtagha bihi wajhullah anu sakuduna mah berharap neangan ilmu nate hanya berharap menang ridhonya Allah sakuduna mah azza wa jalla la yata'allamu lain kitu niat talab ilmu nate yang disebut betul, yang disebut rajin, yang disebut dan ini upami ditinggali Pak tergantung dengan niatan awal orang bertolak ilmu kumaha niat orang tolak ilmu pada awalnya baheula bakal tinggali ilmu deka hayang boga anak ustad ini ustad dengan teh sina jadi ustad anak teh udah mau pangkat keustadan gue mau lihat apa mereka dulu. Jadi niatan kita ke anak termasuk urang. Niat tolak ilmu ini adalah semata-mata melaksanakan perintah Allah. Allah diwarang, kangjeng Rasul diwarang dengan segala keutamaan bagi pencari ilmu. Maka ada siap-siap tuh kalau mau ngaji kana India, aduh, mestang katapi dewa itu simpuling ya Pak. Bina bab ilmu ya Pak. Itu gambar nih yang melaran ilmu, jangan boga ilmu. Kan pernah dicatat di situ ku Imam Ghazali, Imam Al-Ghazali, salah satu guru kudu di guruan kurang salah satu ciri adalah mereka berbicara tentang persatuan bukan perpecahan. Salah satu ada 5 kata dulu anu kudu di guruan kurang jeung teu meunang di guruan kurang makum palapak tina mantuk namun dia jelema teh mah karena ngadu-ngadu jelema we tong di guruan Imam Ghazali imam ngajak nanti karena berjamaah, karena ngariung, karena pasayang, segala lupa. Guruan gitu. Kamu bari nyontohan. Ayo bapak-bapak kamu ke Singkarai bulan malam sedekah. Ada panitia jabat, panitia muda, bayar kasih yang banyak. Karena jam kayak kurang mahal. Aduh gitu mah. Mesti nampak dulu. Ya. Mudah-mudahan masyarakat bayar wani turunkan omah ini jam mudah. Oh tuh wani nok selang wani ya kali ya cirikan gerak tapak ilmu nampak dari nanti kelasana kita wajib menghargainya tetapi juga akan kelihatan sekali kita mau kamari aku ngaji wajib baru datang kayu mati dibuka apa ke 3 juta aja harapan panitia geus ngambek 700.000 kesinggung gitu deh. Terus di mana itu martabat keikhlasan urang teh? Siap-siap dari jamu alim itu. Jamu alim itu. Oh, jam orang muta'alim teh. Dalamnya mun sarana gitu kan katanya. Nah, ini. Kalau tur budek kalau mau oge, gitu aja alhamdulillah we lah. Ya, itu. Jadi mencari ilmu itu kedah wajib Allah. Hanya mengharapkan doa Allah bekal orang yang harapan ibadah ke Allah. Sebab ibadah ditolak ke Allah. Namun teu make ilmu. Rusak ibadah orang dengan ilmu kalau tidak dilandasi oleh keikhlasan Allah Subhanahu wa taala. Kudu kumaha ikhlas, kumaha roja, kumaha kumaha urang teh bakal muncul. Naon hubbun cinta Allah Subhanahu wa taala. Sieun ngarep cinta. Belajarlah ilmu tasawuf untuk membersihkan hati.
Tong aya diri, tong aya dengki, ikhlas, jauhkan sunat, jauhkan tidak. Ini kita sedang belajar ilmu tasawuf. Karena pekerjaan itu berangkat tina hati. Tina hati orang, tina kolbu orang, anu ngakar dan setiap tetes darah orang. Begitu ayat saeutik ya. Kadang orang pulang Ustaz. Di pasian Ustaz kadang kejadian, mereka ini bunga setelah ya. Tapi di sini ke Allah ya. Mereka pakir 10.000 kurang bunga hari kurang diberi segala rupa ke Allah terus nah kurang kok jelema pakir nu butuh mah di pasian kurang nganuhun geuna teu kira-kira nu bara main duit jajaluk 2.000 ge mudah-mudahan bicara nasi payu mudah-mudahan ama tempel putra nasi soleh mudah-mudahan sing ujung anu perlipat dan mudah-mudahan mau si mulut mah mudah-mudahan ya akhirat menang juga na Allah 2.000 perak anu mun ka urang teh butuh hayang gitu tadi siapa tuh mikir mah tapi teh kitu teh nah leos nerima teh tah cirina urang can pati bener dina hate urang dina batu bata ku duit 2.000 perak gitu ayat ini Pak nu mancing kana ngaruksak kaikhlasan urang aya koropak luhureun yang koropak aya duit 2.000 butut berarti mayar dulu 2.000 lamun duit 5.000 minta pulangan dong tadinya murah teh 5.000 komo bari ditu serada malang saeutik mah geus malang koropakna ngahalangan lawang pantau di geus macam-macam di wae Pak tadi nama teh 5.000 nambah lagi 2.000 geus menang pulangan 2.000 kaci teu oh eta pulangan 2.000 itu berlaku mudah-mudahannya berarti tapokan duit 2.000 mun arep tapokan duit 100.000 sih yang penting biasanya 200.000 ini kan kosong kan nah Allah azza wa jalla ya nah hal wajib mah umum atas masyarakat kena tahu oh urang teh salat maghrib bukan ciri urang teh Islam ngabuktoskeun keimanan ka Allah salat tahajud jeung doa mah tong kita teh obat dia mapan naik antara qobliyah dan ba'diyah mah marawati sulit bagi kita sholat di rumah ya sholatnya di masjid ke sholat di masjid kayak di bumi ulah menang-menang ting kita kumapoe assalamualaikum bali saya teman betingan di imah nama 2 rakaat ba'diyah tamah Allah bina genep tamah sholat nanti sholat aja sama sholat tobat dengan cengkat-cengkat balik-balikan di tema yang nama tepung saja jadi naon. Nah, kalau menghindar pidola kain batu supaya kamu ngomongin, atau badiah mah di masjid gue, gitu. Oh, ingat tahu saya mau badiah. Itu ukuran. Itu ukuran kebaikan orang PKT banyak. Saya sudah perkara wajib itu. Kapan tuang, oke yang sok yang seueur lalawukna. Resep sama, resep sepi, resep itu segala macam. Terus sangat bingung. Dasar bernama barang tuang, baik sarapan maupun tuang sonten, urang teh da cekap tuh sama ngumpul gitu. Nama kekayaan sok sagala. Nah, gitu. Nah, ini karena ibadahnya pas wajib, ya. Ya. Mungkin boleh mah beres, itu beritaan itu sorangan, badiah, dia. Karena supaya disahid dia bang kiamat saksi di tempat itu nanti pakai sholat berguling sholat wajib mah gitu lu berjamaah sholat terus di dia badiah wae mah la yata'allamu illa liyusiba bi ardan minad dunya ternyata ada jamaah karena ilmu teh angin supaya hanya menang sedikit saja Pak kenikmatan duniawi. Lamun urang ayeuna masantren 10 tahun segala bisa
lamun urang ayeuna nyakolakeun budak geus nyakolakeun budak budak teh kuliah geus kuliah teh beres S naloba engke cenah babari gawe matakan budak teh gawe teu bebeunangan ngajajar asli nama dagang esek itu nama. Sementara rahmat Allah itu banyak karena salah kurang niatan ke anak urang. Ayeuna kamu cari ilmu, di sekolah cari ilmu, di pesantren cari ilmu. Nah, hiji ngawal Allah. Dua, jangan mengganggu syariat Allah. Katilu, jangan ngalengikeun kabodohan urang. Kaopat, jangan bekal ibadah urang. Gitu. Itu ini apa? Urusan ge tinggal ilmu, teu saeutik atuh. Jeung urang teu meunang boga kalimat ieu. Jauh-jauh sia masantren kaila-lila, masa kali tukang ojek masih dibahas sia ojek kayaknya kalau maneh. Oh itu lain lagi ceritanya, Pak. Buah bisa aya kalimat jeung niat urang, Pak. Ya. Sakola bagian ngajait supaya anak urang bisa gawe. Mas genep tahun terima ijazah ladang ngajait. Cari terima kudasan oke, kamu batur gitu. Ayo, itu mah. Lain didinya tempat yang berarti menurut Allah. Tempat yang lain ini. Ini yang salah. Jadi kurang ngedorong anak pulang bisa wae. Jadi kurang ngedorong anak supaya ketarbian. Kamu nanti jadi guru sebab saya adalah guru. Yang beres kuliah udah temungan bisa jadi. Atau yang beres kuliah udah cepluk, jadi bawa laki lah. Saya laki nanti biar berusaha kan lupa cepluk, jadi kulit jadi ngoreng bisa jadi salah mitoha itu mana? Pikir-pikir, ratusan juta yang melakukan baju tiba ngoreng jeung moyos ponteng di salah mitoha, saya itu mahal. Bisa sampai satu ini misalkan, itu kalau pesan bawa awal deh. Ada protes ke Allah lah, mau bisa. Kan sesama urusan Allah. Nu penting dorong anak urang kumaha ku ilmuna eta bisa deket jeung Gusti Allah. Ya. Contoh deket ka ngaji rumah. Nah, udah magi sekolah bisa uin ka ngaji. Ya, itu kumaha menjadi kiai kita jadi pengusaha ya. Harapan kang ngaji bisa jadi sekolah teuing di masantren. Juga we budak balik bisa memanfaatkan pula warga minimal. Yang warga hanya ban disebut teh mah cek budak teh masa punya usaha kolot balik gede balik dan jadi besar pengadilukan kanyut nu mulian datang teh dengar semua usaha kolot kayak kemana kita gelar sarjana coba. Kaduhung kita selalu kolot. Bisa. Kaduhung kumaha. Jadi dorong anak orang supaya wajah Allah, supaya nepi deket kan karidoan Allah. Di mana-mana begitu saat kenal hayang menang kuliah dunia lam yajid anfal jannati yaumal qiyamah. Maka eta jalma menurut riwayat yang lain ya, menurut satu riwayat siapa ini kepangin dari tempat semuanya kepanginnya di tempat lain rihaha mau ayat Saur Imam At-Tabarani, ridnya jannah, wanginya surga, sengitna surga, itu bakal kaangse min masirati khamsumi'ati amin. Dan jarak 500 tahun film bangun di akhirat, tos kaangse sengit tapi surga lagi. Jelema anu teu karna Allah dina neangan ilmuna, maka dia akan dijauhkan oleh Allah dari menghirup wanginya surga. Sengitna setengah kamu asupna. Bayangkan. Luruskan tadi. Mencena budak dari imam wae. Nah, lembeng di iman udah. Tanamkan semangat karena Allah kan. Nah, kamu belajar sing karena Allah. Itu cerita kumaha bisna corona teh Komisi Perlindungan Anak Indonesia can merestui budak budak kamu ka jeung guruna. Dina saat kondisi muda kieu, cek politisi punya pendapat tentang corona, cek kurang, cepiluan berpendapat tentang corona,
kiai berkomentar tentang corona, ahli kesehatan berkomentar tentang corona. Mana yang kita pegangan? Ahli kesehatan Pak Doinya. Wima tanya jenis-jenisnya acan. Sok sekali setan pulau wakak anak kurang dulu biar oh cuma minta pabrik terus ini siap bener Pak kurang Papua siap lamun dasar di proyekun kalau 2 minggu lebaran kita masih baca jangan kita ke kehidupan terpaksa pabrik dibuka itu seluruhnya kebijakan negara seperti itu. Nah, kemudian kita jadi klaster, sampai percakapan paling saat ini. Nah, jangan anak kurang ulang sekolah, nagaranya agen ke anak kurang bisi KTPan. Itu kasar kopting lah, siapa sekarang itu karyawan mah, main itu model kasar nama. Ngan anak mana yang ulang? Cinggan di imah, dong kita abrak-abrakan, beri-berikan, ruang liu, hindari kerumunan. Dari corona penyakit karium. Kudu itu ngaji itu bahasa penting opat jajakeun di kudu itu. Hese Allah mudah-mudahan dikeun ngaji mah. Nah, itu. Mangga. Simpul kan wawah cuk bapak baru teh nang bapak marek di dieu cuk bapak aki paimaran bapak mah. Baik alhamdulillah mangga. Kapalah ka hati imah bicara beulai atuh naon. Jadi masalah. Anu bisa segala di imah, sekolah di imah, ngaji di imah kan yang sampaikan ka imah. Gairah ieu mah gitu. Dan sok kondisi ayeuna engke mah geus cagur mun kudu gini. Nah, itu nyata kan bisi katepaan gitu. Nya ari kurang tumampak kana gitu kana kodrat irdan ya Allah dan memang bener itu cekali kesehatan aya tapi abi butuh atau Allah pasrah Allah lain tanpa ikhtiar saya pasrah teh nya aya ikhtiar awak kurang mencageun sing cageun ya gitu di mana-mana berdesakan teh wayana urang mundur ulah berdesakan teh baju di mana-mana ganti banyak wasit panangan harus kamu wudu termasuk panangan wudu sekalian ada tanggung jadi bersih dapat lebat ka bumi sanes cuci tangan cicing kulit mah wudu mah di semua perkara anu nempel tina kulit urang langsung ka cenah kucai wudu nyimpang kana sikit ka mana ya mobil motor putih di tempat jauh nah kumaha langsung gitu situ hikmah nanti halus banyak gitu. Tadina jelema loba naon awe loba nepokon lipstik nama percuma beli lipstik mahal-mahal oge dan ditah itu tuh ke masker. Baheula mah jelema make masker di poyot. Ini syariat Allah keur ditampungkeun syariat saya. Bukolana. Jelema tanya boleh kekan, hampura Pak, DMRC teu meunang kalau boleh kekan. Udah make tangan panjang we. Ayo kayak gimana? Syariat Allah lambat laun akan tegak dengan sendiri. Ya, Allah akan menegakkan syariatnya di permukaan bumi. Engke merata ke dunia, dah syariat Allah teh tuh kafir kabeh muslim. Nanti mun teh kiamat. Gitu. Kufur kabeh syariat teh kiamat ada gitu ya. Tidak sulit jeung Allah, arek Islam pun sadunya, arek kafir pun sadunya, da teu ngaruh karena kemuliaan Allah. Ya, itu kan ari-ari Allah kada menjami ya. Jeung ngutusna para rasul lamun teu aya pigaweun mah jelema teh saloleh sapakuon rame kabeh kana kahabean kana kagorengan eureun kabeh teu kenaon deui kuring kudu ngaji atuh saya ngaji di imah masing-masing genah gitu jadi ayatna kiai ayatna muallim ayatna ajengan ayatna rasul sekalipun adalah untuk meluruskan kembali umat dari geus marengkol tina akidah jeung ibadah jeung hal-hal dan yang manfaatnya dan dalam doa pokok seperti tahun dia Gusti di peperangan kegiatan mudah sadayana biasa ngalaksanakeun syariat perintah Allah Subhanahu wa taala contoh nanti kami Rasul para ayat mudah-mudahan kurang meningkat amalia dalam tahun ini subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya Allah, dapat yakin di dina kabodohan singkuri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.